Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa waria bala dongeng tepas Sunda di mana wae ayana para mancowor salam dunya. Wilujeng patepang dangudeui sareng Aki ngalangkungan channel anu sami nyaeta tepas Sundanya di media YouTube. Aki ukur medar di YouTube dongeng ternyata ya di Facebook atau di TikTok janten station panteng teras di saluran tepas Sunda YouTube. Pemirsa kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah pami daramang nya mugi-mugi sadayana tetep dipaparinan kasehatan lahirna sinareng batina dijembarkeun manahna digampilkeun rezekina oge ditebihkeun dina sagala rupi mara bahaya amin ya rabbal alamin. Urang ngeureuyeuh deui pamirsa sapertos biasanya unggal wengi urang medar lalakon nyaeta lumaku purwa ieu dongeng rekan undang hati Bandung. Tos nincak bagian anu kalimanya. Ya lakon teh masih terasana lalampahan Sanjaya Galunggung dina cariyos satya langlang jagatnya. Kumaha lalampahan Sanjaya satrasna urang Bandungan we sasarangan sakadap deui. Kangen namean manco namean pisan ngadangukeun ieu dongeng mangga ulah asa-asa kantun di subscribe we di subscribe-nya. Diteke tombol loncengna supados aya notifikasi upami Aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayanan parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng Aki. Mugi sadayana anu balageur anu ngarojong kana dongeng Sunda aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang sapapaosna. Sapados yang kolong kana waktos mangga urang amparkeun deui samak kabuitanana para samakna sor bajigurna oge kulub hui sareng caneh perotna mangga kaparayun sadayana prung Pamandangan di sisi basisir di wanci sariak layung. Kacida endahna katempona langit jadi beureum tambaga ku cahaya panon poe anu rek sumurup di tungtung laut. Ombak ting siriwi ka basisir mau budah laut anu sambaran ku manuk-manuk walet jeung manuk pakang. Dijumplukan batu karang dina luhur lamping anu lungkawing. Saurang jalma nangtung bari panonna neuteup ka jauhna nyawang umplukan pulo nu nitik jauh di tengah laut. Bukna anu bodas teh kawas potongan jawara perang dewa. Ririaban diulinkeun ku angin sawareh nutupan kana beungeutna. Jubah konengna nu panjang nutupan calana biruna kekelewetan kawas bandera katebak angin. Sanajan geus kolot tapi nangtungna masih ajeg. Dua suguna masih katampo keker pancuh nincak kana batu karang. Tokoh kolot anu sakali-kali kadenge batukna ngalagu kawas anu keur ngawih teh ngagerentes dina jero hatena. Ramun raja maut tengingatkeun aing pikeun ngatur rencana lebih asak deui. Geus dihancurkeun ku aing eta pulau inten teh.
Sawe gegana aing kudu sabar ngajago waktu anu hade pikeun ngagempur si juragan pongoh kasebelan. Nungguan balanganna jalma-jalma Pulau Inten anu biadab eta. Karunya di aing si Cakradayu kelengitan pemajikan jeung anak-anakna candei kudu yang hareupan nasib Dewi Angora anak cikalna anu reuneuh eueuh babaan berat teuing bang baluhna si Cakradayu teh. Manehna remen ngangruh ka aing atuh aing teh beuki we karunya ka manehna teh. Kadenge batukna ngalagu. Batuk kawas kitu ukur dipipanda ku saurang tokoh kolot tingkat luhur anu katelah batuk ngalagam. Sanajan beungeutna sakabeung sok cungar cengir tapi manehna teh mibanda wibawa di kalangan tokoh-tokoh kolot saangkatana mah. Sikapna leuwih ngasuh kanu ngarora nyieun dirina dipikaresep ku tokoh-tokoh ngoradunya pasilatan. Ki Lurah Cakradayu teh boga tekad pikeun males pati tiwasna pamajikanana oge anak-anakna di leungeun juragan pongoh. Tapi tekadna eta ditahan ku batuk ngalagam. Batuk ngalagam teh nyaheun pisan kanu jadi adina. Manehna boga tekad rek maleskeun sakabeh nyeri hate nu jadi adina ka juragan pongoh anu lamarana ditolak ku Dewi Angora. Tapi na loba tokoh kolot anu nyarankeun sangkan batuk ngalagam nunda kana seranganna ka Pulau Inten. Tokoh-tokoh anu nyarankeun kitu teh diantarana Raja Maut, Jurig Arak alias Ki Bongkok Sepuh, malah mah Eyang Suratan Parupa ge nyarankeun kawas kitu. Kabayang deui ku batuk ngalagam sawaktu Ki Padma Umbara alias Eyang Suratan Parupa harita mere saran pikeun dirina. Raja Musti, lamun anjeun narajang ka Pulau Inten ayeuna-ayeuna, anjeun bakal kajirat ku jebakan maut anu geus siapkeun pikeun anjeun di ditu. Pastina oge juragan pongoh teh mibanja pasukan anu kuat anu hebat. Salian si eta manehna teh mibanda pusaka keada rujak polo. Pusaka eta teh pusaka alam gaib anu cenah mah bogana saurang raja buta anu katelahna Prabu Dadung Dawuh. Teuing bener atawa henteu eta beja teh, tapi buktina aya sababaraha urang anu pernah jadi korban pusaka gada si rujak polo eta. Jadi anjeun kudu hati-hati samemeh nyieun tindakan Braja Musti. Cek Ki Padma Umbara alias Eyang Suratan Parupa. Naon keleuwihan pusaka rujak polo teh Ki Padma? Tanya batuk ngalagam ka Ki Padma Umbara. Eyang Suratan Parupa anu mangrupakeun tokoh paling luhur di antara para tokoh kolot ngawalon laun tapi tandas. Raja rujak polo bisa ngaramukeun sirah anjeun ti kajauhan ku cara ngahantamkeun kana urut dampal suku anjeun. Eta salah sahiji kaleuwihan gada si rujak polo. Salian ti bisa nyiprakeun angin puyuh liliwukan anu putrana rohaka pisan. Batu ngalagam masih nangtung di lamping karang anu nang tawing. Pipikiranana keur nimang-nimang sakabeh saran sobat-sobatna. Panonna ayeuna mah neuteub ka jungkrang-krang dihanapeun anu pinuh ku batu-batu. Rantul bari jeung sarareukeut lancip. Nya harita juru panonna ngadadak ningali aya bayangan jalma nu ngolebat kaluar ti arah leuweung di sisi basisir. Gancang batu ngalagam teh malik ka arah basisir,
jalma nu kaluar ti jero leuweung teh eureun di basisir. Sunti Rahim, kenaon manehna memanggul budak awewe dina cak-cakna? Aing nangkep galagat niat teu hade tina tindakan dirina. Wes, kawas anu ngaleungit ngadadak. Batuk ngalagam pinah tempat geus aya di satukangan Nyai Sunti Rahim anu harita memang keur manggul awakna geulis campernik. Kadenge batuk ngalagam di satu kangen awewe kolot anu masih katampo gelis eta. Nyai Sunti Rahim gancang ngalieu ka arah tukang. Manehna sempat reuas gancang malik ka arah batuk ngalagam. Kenaon anjeun batuk ngalagam? Rek ngabongohan ka kaula? Cek Nyai Sunti Rahim bari murang ke arah batuk ngalagam. Nya anjing teresep kitu ditarajang di tukang. Batuk ngalagam kalaka malik tumanya bari sikap namah tetap tenang. Sai cawan noja anu aya dina cak-cak anjeun teh. Saha bae manehna lain urusan anjeun. Walon Nyai Sunti Rahim judes. Ya memang lain urusan kuring. Jawi lamun nyangkut paut kana katentreman jalma rea. Kapaksa kuring teh ngalibatkeun diri jadi urusan kuring. Nyai Sunti Rahim ngecageun gelis campernik sabab ningali batuk ngalagam kawas anu rek ngahalangan kana lengkahna. Gelis campernik teh digolerkeun dina keusik. Satengah nyarande tonggong nama kana batu hideung. Naon sabenerna kahayang anjeun teh Braja Musti? Cek Nyai Sunti Rahim nyebut ngaran aslina batuk ngalagam. Batuk ngalagam kalakah ngadeukeutan ka gelis campernik. Diteuteup sakedeung. Gelis oge ye budak teh, naha manehna teh murid anjeun Sunti Rahim? Calon murid kaula anu asli mah parawan mahasakti geus tiwas ku kalakuan Jawara Penang Dewa. Walon Sunti Rahim. Nya. Kuring ingat ayeuna mah. Gara-gara anjeun makalan murid anjeun kedua ilmu bahaya eta. Getih gaib jeung kawasa dewa. Meh bae Sanjaya Galunggung teh tiwas ku murid anjeun. Kuring ngadenge teh carita teh langsung di jenisna. Ayeuna mah kuring bisa nangkep naon maksud anjeun teh Sunti Rahim. Anjeun teh rek nurunkeun ilmu getih gaib jeung kawasa dewanya ka budak awewe ieu. Utek kolot anjeun masih lumayan oge geuning Braja Musti. Nyai Sunti Rahim teh seri sinis. Tina sirina ngagambarkeun rasa banggana pedah manehna geus bisa nurunkeun dua ilmu anu hebat. Kuring teh satuju kana paniasan anjeun teh Sunti Rahim. Cek batuk ngalagam nyaritana daria. Dua ilmu bahaya eta bakal ngacaukeun ngarusak kana kehidupan di alam dunia ieu. Terus naon kahayang anjeun? Tangtang Nyai Sunti Rahim anu ngarasa teu sieun saeutik ge ka batuk ngalagam teh. Sanajan manehna apal lamun batuk ngalagam teh saurang tokoh anu elmuna luhur.
Dengan niatan teh tinggalkeun eta wanoja. Keun kukuring bakal dibawa mulang ke tempat asalna. Lamun kitu, sarua bae jeung anjeun teh hayang ngajajal ilmu kaula Braja Musti. Lain kitu. Kuring mah rek nepikeun ka anjeun. Hasil dina musyawarah tokoh-tokoh sangkatan urang. Sanggeusna kami hadir di Pasir Liang Bumi Tea. Nah hasil kesepakatan kabehan teh eta dua ilmu teh nyaeta getih goib jeung kawasa dewa teu meunang dipibandaku saurang wanoja. Menang eta ilmu diturunkeun ka saurang wanoja, tapi nganukur salah sahijina bae. Teu meunang lamun dua-duana, sabab lamun saurang jalma mibanda dua ilmu eta sakaligus, manehna bakal nyieun tindakan anu sangeunahna, bakal jadi angkara murka kaituna teh, bakal ngaganggu kana katentreman dunia wasilatan. Paduli setan kesepakatan aranjeun kabehan, kaula bakal tetep ngalakukeunana. Lamun kitu hartina anjeun teh bakal ngarempak kana papagon serta aturan anu geus ditetepkeun di dunia wasilatan. Eta mah urusan kaula. Teu bisa. Lamun anjeun ngarempak kana papagon dunia wasilatan anu geus ditetepkeun ku para tokoh sepuh. Hasil dina musyawarah bebarengan hartina, anjeun ge bakal boga urusan jeung kuring Sunti Rahim. Kuring mah teu ngarasa sieun lamun kudu taruh jeung anjeun Braja Musti. Walau Nyai Sunti Rahim mendelik panonna. Batuk ngalagam netep seukeut kana panonna Nyai Sunti Rahim, anu ditetep kalah malik netep leuwih galak jeung seukeut. Ngadadak tina sapasang panonna Nyai Sunti Rahim ngablesat dua jerum herang anu ngandung kakuatan tenaga jero anu luhur. Batuk ngalagam gancang nahan napasna, wes batuk ngalagam sakiceup pindah tempat ka sisi belah katuhu. Sabasang jarum teh ngablesat tarik lepas ka tukang ngahanca kana dua batu karang sagede munding nu aya 12 lengkah di tempat nangtungna batuk ngalagam. Dua batu karang teh hancur lebur paburisat jadi koral laleutik anu panas marong kawas ruhai durukan. Batuk ngalagam mimiti ngaluarkeun jurus andalanana. Sora batuk nami banda geteran galombang anu bisa ngendeurkeun jeung ngendeukeun tatangkalan batu cai laut jeung batu karang. Wer ber. Nyai Sunti Rahim nungkup celik ku dua leungeunna. Sora batuk eta kawas anu norobos asup kana kekendangan celina serta kawas anu hayang notoskeun kekendangan celina eta. Sakuat tanaga Nyai Sunti Rahim nahan bari merakat beureum nangtungna mimiti sosolontodan. Solontod bro. Nyai Sunti Rahim teh labuh emok dina ceulina katempong ngucur getih beungeutna pias leungeunna anu nungkupan ceuli katempong ngageter hebat.
Batukna batuk ngalagam geus mecahkeun opat batu hideung sagara demoning jadi sababaraha bagian. Umplukan batu karang sababaraha bagian bareula, nu dua malah geus rengkah jadi 3 bagian. Lamping batu karang anu nanjeur teh sabagian rugrug sawarehna rengat. Hiat! Nyai Sundi Rahim ngajerit tarik ngerahkeun tenaga jerona. Awakna ngeblesat setengah hiber. Awak batuk ngalagam anu rek ngaluarkeun di batukna ditaraja ngagunakeun sukuna hiu jabrot celeng. Awak batuk ngalagam maceleng rek neungar kana batu anu seukeut, tapi samemeh awakna neungar kana batu seukeut. Dina dampal leungeunna batuk ngalagam ngadadak aya haseup anu mulek. Haseup bodas anu kandal wush. Haseup kandal ngabulan sakujur awakna batuk ngalagam. Sanggeus haseup teh peurai katiup angin, batuk ngalagam geus eueuh ngaleungit teuing ka mana. Nyai Sundi Rahim culang cileung neangan batuk ngalagam. Si horeng batuk ngalagam nama geus aya di luhur lamping, di lamping karang urut tempat nangtungna tadi. Bangsat anjeun Braja Musti, geram Nyai Sundi Rahim. Bakat ku ambek sarta nahan rasa nyeri dina ceulina. Sabab katempo dina tak-takna batuk ngalagam harita geus nyampai awakna geulis camprenik. Gerakan kilat batuk ngalagam sawaktu nyamber geulis camprenik tepi ka teu katitenan ku Nyai Sundi Rahim. Hiat! Blesat Nyai Sundi Rahim ngablesat kawas angin anu liwat, awakna ngolebat gancang nuju ka lamping karang. Wush, ngadadak haseup bodas kandal kawas tadi ngelundeuy ngabungkus awakna batuk ngalagam jeung geulis camprenik samemeh Nyai Sundi Rahim tepi ka luhur lamping karang. Batuk ngalagam nu manggul geulis camprenik geus ngiles deui ngaleungit sawaktu Nyai Sundi Rahim teh tepi ka luhur lamping karang. Nyai Sundi Rahim culang cileung neangan batuk ngalagam bari napasna ngahega katempo ku Nyai Sundi Rahim. Si horeng batuk ngalagam geus pindah deui ka tempat di basisir teh di mana urut tarung bieu jeung Nyai Sundi Rahim. Geleger, kuludug ngageleger, gelap norelap, langit ngaburinyai kawas rek beulah, mega hideung pagulung-gulung di jumantara, taneuh ngageter kawas aya lini anu hebat, kawas rek ngaruntuhkeun lamping karang. Nyai Sundi Rahim ngacung ke labu ragrag kajungkrang anu pinuh ku batu-batu nu rantul sarareukeut. Dibalas engke ge ku kaula Braja. Kadenge jumeritna Nyai Sundi Rahim. Kayaan simpe deui, taneuh eureun ngageterna. Sabab batuk ngalagam teu batuk deui. Kabeh eureun teu oyag teu eur, cara biasa deui. Sakedapan batuk ngalagam ukur neuteup ka arah batu-batu sareukeut di dasar jungkrang. Kuring ngapal anjeun moal tiwas di dasar jungkrang Sundi Rahim. Tapi lamun anjeun nekat rek ngalanggar papagon pasilatan anu ku kami ditetepkeun babarengan, anjeun bakal aduh hareupan jeung kuring deui. Malah anjeun bisa leuwih tunggara. Beres nyarita kitu mah batuk ngalagam gancang olebat ninggalkeun eta patempatan bari tetep manggul geulis camprenik. Batuk ngalagam teh mawa geulis camprenik mapai basisir nuju ka imahna. Sabab batuk ngalagam rek ngubaran heula eta wanoja anu katempona tatuparna.
Beungeutna gelis campreni teh geus pias pisan, pucet. Bibirna oge geus ngabiru, genteul sarta awakna tiis cam mewek. Imah batuk ngalagam teh ditungguan ku urut muridna siluman kulah karamat anu murtad. Kaluar tina ajaran guruna nyaeta Japati lumut. Tapi sama meh tepi ka imahna ngadadak aya sinar koneng emas anu ngablesat datang ti belah kenca narajang karah Batuk Ngalagam. Batuk Ngalagam genjotkeun sukuna awakna ngablesat ka luhur bari tetep manggul gelis camprenik. Sinar koneng emas liwat di sandepeun suku Batuk Ngalagam. Muduar beduk. Batu karang bodas nu aya jauh di basisir jadi sasaran eta sinar koneng. Batu karang bodas teh rubah warna jadi hideung ngelunkeun haseup kawas arang anu tutung urut ka samber guludug. Batuk Ngalagam luak liuk neangan jalma nu geus narajangna. Keur kitu saurang wanoja gelis buk koneng semu berembukna teh ngagajang di satungan Batuk Ngalagam bari langsung ngirimkeun tajongan muihna hiuk sewuk. Batuk Ngalagam teh cicingeun gentak muterkeun sukuna pikeun nakis hiuk berat. Aduh, celeg jeg dalig rampel bro. Wanoja gelis anu taya lian buk tambaga teh labuh nyanggigir. Sukuna karasana kawas potong atawa remuk sabagian. Sabab tajongan anak kawas anu ngabentur tiang wajah anu kacida teu asna. Buk tambaga hudang nangtung bari ingkud-ingkudan. Kunaon anjeun teh narajang kuring cahayu? Cek Batuk Ngalagam. Pasrahkeun jalma anu dipanggul ku anjeun ka kuring. Gancang. Nah anjeun teh aya di pihakna Nyai Sundi Rahim. Teu kudu loba tanya, gancang pasrahkeun awewe eta. Atawa kudu dipaksa ku kuring. Buk tambaga langsung ngagendakeun dampal dengan katuhuna sinar hejo ngabarasat ngarahkan dadana Batuk Ngalagam. Batuk Ngalagam mapag ku dampal leungeunna pikeun nakis. Maksudna mah Batuk Ngalagam rek malikeun sinar hejo eta anu ngabarasat panjang kanu bogana. Nya akhirna mah Buk tambaga jeung Batuk Ngalagam jadi ngadu kekuatan silih dorong. Batuk Ngalagam hayang malikeun eta sinar hejo sedangkan Buk tambaga keukeuh sangkan sinar hejona keuna nembus dampal leungeunna si aki-aki. Tapi dina kayan kitu ngadadak hiji bayangan ngolebat. Bayangan biru datang corelat kalayang jeleg. Saurang awe tengah tubuh di samping jangkung make kabaya biru. Datang kapal lebah dinya bari jeung leungeun kencan ngelek boboko sedangkan leungeun katuhuna nyaklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eta si Aki jeung si Nyai keur naon silih dorong gitu ya daripada miceunan tanaga kitu. Mending eta jajan heula awug dah. Jeung ieu teh kukurawu alias surab jagong sok jajan heula mending ge awug ibi mumpung hanet keneh ye amis raos kareueut matak dedeyeun awug ibi macek sasaha ge sok gerah ye itu gerah ulah kitu meh gede tanaga silih dorongna dede pohara pamiarsanya kuno rojolna bisar wijem aturang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lampahan Sanjaya si Jawara Bedang Dewa dina lalakon carios lumaku Purwa bagian anu kalima. Pamirsa sadayana atur nuhun ka sadayana parantos satya manco satya ngadangkeun oge ngarojong kana dongeng-dongeng Aki. Like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng Aki ka mamana. Pamirsa sakedap Akina bade maosan heula atanapi bade ngabsen heula anu tos mairannya tos lami teu diabsen. Aya saha wae urang bukan heula atunya. Aya saha wae atuh urang bukaannya. Aya Kang Lesmana Maulana. Aya Kang Ode Mulyono Cimahi Ki Master teh. Der saurna. Kang Kamil Firdaus
Amin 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 di Kota Bandungnya. Hatur nuhun pidoana. Mugi doa nu sami kanggo Kang Kamil Firdaus di Bandung, Kang Uli Samsuri hatur nuhun ye ecengna kitu oge ambu encun. Haturan ki damang hatur nuhun eta nu disuhunkeun. Amin. Sumuhun alhamdulillah aki damang. Eta nami tokohna meni sarai amat ambu mah sok seri sorangan. Lah lucunya ambunya aduh. Araraneh aya jurig someah pannya deh. Siga namun aya jurig someah moal sarieun. Teh Nuraini Silvina Dewi den Pasar Bali hatur nuhun, Kang Lastim Haji moal Kang aya Teteh Hester Adelaide oge Kang Agus Muklis di Bogor. Kang Didin Syaripudin di Palembang Dea, Kang Anang Brahma palihan Jatinangornya, Kang Bahagus Setiawan di Jatihandap oge Teh Linda Imut di Bandung. Dede Tami Maliha di palihan Ciamis gitu oge Teh Yulinda Beliat di Tasik. Kang Asep Saipullah di Cibuntuna aya hadir, Kang Asep Suherman atuh hadir selalu di Bekasi. Amin hatur nuhun pidoana. Dira Kapari Ayuna di Surabaya oge Kang Ade Sukarna Kasepuhan Cicadas Bandung. Mama Andri Maulana Karawang di Kasepuhan Dukar di Karawangnya Hanupis Ki Waluyasa Papos Amin. Kang Topik Abadi hatur nuhun di Kircona Teh Suliani oge di Jedahna hadir manco selalunya. Kang Prabu Arjuna di palihan Banjar, Kang Gus Sumantri anu Pogot Mendeko palihan Garut. Teh Intan Ramadhani nuraskeun hanca oge Kang Wawan Setiawan Dubai hadir manco. Ki hatur nuhun mugi agi keluarga sehat walafiat. Urang negeri Malaga ya Kang Wawan Setiawan banyak. Tiasa kana bahasa negeri Malaga. Kang Setia Budi Malmingan bari manco di Tasikmalaya. Kang Jaya Supena di Jakarta Timur. Amin hatur nuhun pisan pidoana. Babah M Jaldin Musa hadir, ki hatur nuhun bah. Kang Dudi Wiguna oge manco teras, Kang Rahmat Hidayat oge sami hatur nuhun amin. Kang Etobri di Pasuruan teanya manco mania Pasuruan hatur nuhun. Kang Ren Jalu oge hadir selalu di Paneglangna. Teteh Rokaya Teteh Elahman 143 tia di Mekahnya hatur nuhun. Kang Asep Saipullah di PR Cimahi oge Kang Dani Yunara di Cicadas Bandung manco selalu hatur nuhun. Pamirsa sadayana sakitu heula anu tiasa kapihatur wengi ieu. Aki namit pungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.